Yang hari aki-aki buru itu mak tadi yuk. Ah, wios aa, da eta mah urusan abi. Mohon regreg atuh aik kitu mak duh. Ring sok sieun duh kulancek di dinya teh. Anjir, aya nu bobogohan ku aing bejakeun sia. Anjir, si eta ke bobogohan. Neng. Ari langit jangkung. Duka atuh aa. Aik kitu gaduh meteran anak uang ukur wae tuh yuk. Ye. Ngadong ngajak ngukur, suanteng ngajak KKU ah. Gatel ya. Nembok adi urang tuh. Ayah bah tuker bobogohan di ditu. Itu malikir pisan di telepon ke sepuri tuh ya wek. Purwe di papai geningan. Eh, aa, kenalkan a. Ya, Bebeb. Balik. Anis teh. Moga lancar ketek itu patut. Adi nama gelis ah. Iyur, pusing ah. Duh, bos meni Allah hiji-hiji acan. Kiraku kuduk di daharan mai dagangan. Ay. Waduh. Itu aki-aki buruto gaya euy make sepeda atuh di mana nya? Mana ka dieu? Aya royal aya kieu sesepedahan atas di mana mang? Bu kayak teh urang teh ngaleutikan beuteung euy. Nya gerak wae saeutik mah. Wah, tulah dileutikan mang beuteung teh. Ke urang mun butuh toren kumaha? Lain eta baju diari ka ti mana mang euy? Nya bonus satu da urang mah sering treatment turutan. Lah, aya lege geus aki-aki nguruskeun treatment. Paling ge mah atuh mah kerek sakali atuh da can katingali herang banget ge. Daripada maneh kadeuleu sia mah tah teu gabelgeun duit. Yeuh, mah teh mentang sok agul hirup mah, cicing. Pami anu sering mah treatment mah tah acukna ge dipasihanna seueur anu sok sering mah. Lege gue kerek sekali ge. Anjir. Tegering ke mana ge osok. Nah pas di mana kita tadi di tangan. Buru minta duit ek mulai beas. Oh wah banyak duit aja pake treatment. Ayah lege globa gaya san aki-aki teh. Sok bukan yang minta duit. Nah tak ada yang tadi. Oh wah banyak-banyak pake treatment. Mana tengah ada yang episan kan ya. Adikun lah lelaki mengulah globa gaya mama kantong nih. Deng, mah susis, matakna tos sepuh mah tekenging seueur gaya lah. Aing mah bisa bekerja tuh. Duit dicokot kabe. Cil di langit yang biru. Astagfirullahaladzim, koko maisiana naonan eta? Kanu ulang tahun, ta duit jang beli kado? Ya, ta burak berian duit? Berian, ku sorangan, ulang teboga duit. Teboga duit, geningan ai tadi larang domba kemana kan? Nusuk ngugar ngagir gitu hirup teh. Sing eling hirup teh, pentari dipake bayar hutang. Dulu eta si Uriti dekal ka ngajengkat, eta budak berean yang jajan eh, eng hado cenah. Sok buru atuh, batur tuh tinggalnya geus karumpul. Heuh, menta ka indung maneh tuh, tadi tos ngajual domba. Duit tadi kekewok wae ku sorangan. Jeung bari jeung eta tah disalin ngarakeun teuing sia teh geus dewasa geus nanaon mamake baju SD. Buru tuh geus ibur ulang tahun. Duh, aing geus ulang tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid.
Wala. Nah, ini ngarali ka abi. Ngarulikun wae jadi erang balik woy. Kokom namane kunan? Kurba bacaan dina ulang tahun di tengarelikun. Nyaeun ningarelikeun da itu mah budak umur 5 tahun mana ya geus jebrog kieu. Kebanan tadi nama orang teh yang jadi cinderelana. Ela Cinderella kokom mah kokom we. Bok tai. Ieu teh bener sih teh Mang mayarkeun ka. Tenang we, anu mah urang keur loba duit, santai we sok hayang naon wae ge nyokot. Aing mah baheula ge aing deui anu mayar teh. Pokona ta ieu toren cenah pinuh ku dahareun sok. Goblok sia mah nyebut toren ka teh. Yeuh, geus atuh ih, tong ngoprek wae HP abi curhat. Naik naon atuh mah ganggu wae keur ngorek HP. Ngira rudet yeuh. Isuk budak mah tawae jajan. Ih, lompatan wae aya naon atuh? Hang jajan es krim. Ih, eueuh acisna oge si bapana can mere. Ari si dede dibere. Eh, kakak, eta acis si dede bet dicanda ka dieu. Duh. Lumayan 2000, 2000. Si kakak mah duit adina dibabawa aya nurus tunjung san budak teh nya. Eh, da ongkoh nu neangan-maneangan. Suka yo, ayo pamajikan maneh mau nyusul. Moal dan ngespul resiko mah moal disusul ka dieu moal. Jih, mana aya naon eta nyusul mamawa budak ngarakeun pisan. Saya nu miliran miarian cita tadi aing teh capek. Duh, kabina-bina teuing atuh mah mun kitu ulin karanda pirage ieu nongkrong tah jeung aki-aki bureuteu. Yah, budakna mere urus tah. Kop. Ampun, manis Sarbono royot di candak. Sae, uhun. Sugan teh, gitu pangersa. Lah ganeng geus aki-aki buruh teh tong sok lowang ngaledek, sok-sok we keur ngati mah. Mana we teh teu susis teh garingan susis. Susis sakitu ku aing geus traktir. Bayar we ku sorana. Ya kumaha. Angger aing-aing keneh kehe.